akan ke sekolot mulai dipreteli mulai kuari dicoplok-coplokeun mulai ka ditu kali yang lahad dedelan teh supaya paeh teh aman ulah aya kabeung berat di jero hate preteli urang dek perpisahan jeung dunia perpisahan terakhir nu bakal moal noel deui mobil moal ditoel deui sawah moal ditincak deui imah moal dinikmati deui kumaha urang bakal didadahan ku kabehan bakal selilana terus datang ka kiamat perpisahan total terakhir mun berat keneh ciak mantap kulari keur hirup dipreteli ku urang kacinta urang terhadap dunia iyalah toriko mulai dunia mah dunia bae satungtung urang di dunia pasti bae urang hirup aya di dunia jeung makhluk pisahkeun hate urang teu pati resep ulah diresepan teuing lalaunan moal bisa sakaligus total moal bisa engke sinar ilahi nu nyorot ka jero hate lalaunan mantak kukula sok sering dibeja-bejakeun mun urang endek meuli baju kabeuli nu 1 juta turunkeun nu 500 bae ulah terlalu cinta maksudna kabeuli nu 1 juta ge moal nu 500 bae geus ieu kabeuli nu 500.000 teh kabeuli aya nu 250 meuli nu 250 bae turun tah ka cinta urang teh ulah terlalu ka ditu neuleuna ka handap bae urang bisa meuli nu 250.000 tapi aya nu 100.000 bae bila perlu meuli boeh bae kongkoyangkeun ka dieu geus urang ka masjid make boeh bae Allah euy paji kunaon aing geus asa paeh bae hirup ieu geus moal dijahit-jahit deui aing malah geus pake boeh bae geus diajak dagang mal aing asa geus aya di bibir kuburan aing mah hirup ieu mal ngariung geus terus geus aing geus ieu mah inget poe geus cekelan bae. Itu aya rangda ditu, aya rangdaonan. Oh masalah si anakna sabaraha eta. Masa kedanyakeun anakna keneh blon lobat. Tah. Ieu deuk carita wa mahyaya wa mamati. Maot teh nu Allah lain nu urang. Jabuktina aya jelema anu nginum racun endahan cager panyakitna. Jan paeh mah kos kitu. Encan waktuna mah. Tuh. Lamun kamari keur carita kejadian di Jili kejadian naon kitu ngaranna gempa bumi kemudian aya jelema dijero 30-an kok aneh teu paeh sabulan dijero teu paeh 30-an sabulan teu paeh dijero jadi kumaha eta asal lapar jol aya Syekh Nazim datang ka dinya mimiti nama terus ngobrol ka belah dieuna datang deui Syekh Nazim nu kamari maot teh selama 1 bulan dijero nyana teu aya hayang dahar teu hayang nginum teu hayang biasa bae seger ketika taneuhna dikerukan kalaluar sabulan di jero menang saha esa jaritakeun anak teh ketika tsunami Aceh dah geus lu paeh mata manu biasa ieu mah jelema ahli Allah kan di jero teh endahan ngobrol jeung jelema neuleuhan lauk di jero ieu lauk anu teu karasa keur tsunami begitu rek beak cai kakarak jana oh ieu tsunami nang saha ulah ora hese teh kos kitu teh dibalikeun perasaan ku Gusti Allah can waktuna paeh mah teu bae can waktuna paeh mah teu bae sanajan teu perang, teu tsunami, teu gempa di luhur kasur, make AC, udangkeun ku pamajikanna modar bae. Nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah ulah sakokok teuing ka awak urang. Ulah dihokan teuing awak urang ketika aya perintah Allah laksanakeun. Ulah hook, udang penting asana aing mah gering isuk hook biasa berarti ka awak. Emang usaha si awak eta. Ayo nu saha si awak nu Allah ayo hirup nu saha nu Allah pada tu teh laksanakeun perintah Allah kesel na ka nafsu datang perintah perang ulah awak nu Allah awak aing nu Allah hirup aing nu Allah paeh nu Allah aing deuk laksanakeun perintah Allah kitu bae suleh hese berangkat poe Minggu ka mana dia ngaji kita kuda Allah kita kusaha eta ngaji ku Allah
alak Allah dititah jak Allah geus satu kurang bensin teh deui teh aing ka Allah jak pamajikanna sial tah pamajikan blon aya titah ku Allah maka Allah ka ditu los teu kudu usaha ka Allah bae los ka haji ka ditu geus beak teh anting beak dijualan ka Allah keun pamajikan blon nyungkun eta pamajikan ketika datang perintah Allah ulah hook jadi hook bae ge bae dokter Sony Tangerang ahli jantung Sony ahli jantung nyana tukangan nasehatan hati-hati jantung mah ini hati-hati yo tukangan nasehatan ya tidak boleh kaget tidak salah makan dan lain sebagainya nyana tukangan nasehatan pas kerjieun resep Gusti resep Sony Allah nu mantak ari geus puas mah urang berbakti ka Gusti Allah lah hirup aing teh nu Allah diperintah salat ku Allah parentah ngaji ku Allah deuh dikaallahkeun kajeud leuleus si aing mah rela asal diparentah ku Allah hirup aing teh nu Allah kuari titah perang rela aing mah titah perang jak nu titah perang Allah awak aing nu Allah ngagerakeun age ku Allah pae cenah di medan laga rela aing mah sebab dititah ku Allah aing engke bakal bebeja ka Allah Gusti abdi titah perang ku Gusti abdi perang Gusti pae abdi di medan laga ku Gusti ayo deuk dikawanakeun banyak kana neraka gitu cek Allah kumaha aing ulah kitu begitu abdi sakieu kurang kumaha deui Gusti teu protes urang di akhirat teu bisa di kana neraka kan teu bisa ieu atuh surga mawing neraka sok jalir kitu kurang bisa protes ka Gusti bisa gitu Gusti jajak Gusti cenah ai rela ka Gusti bade dikasorgakeun emang si hayang ka surga aya disebut hayang sia teu isin nyebutna ngan atuh ikan neraka mah nya terserah Gusti pantes nak mana abdi di tengah lah di tengah-tengah teuing Gusti ning le ka surgakeun bae sih sakira hiji atuh tuh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ketika datang malakal maut ih pae teh nu Gusti cek malakal maut ieu abdi teh dititah ku Gusti kita nyabut nyawa anjeun atuh lamun teh mah pae teh kudu dicabut los janu Allah ieu ku rela-relana malaikat bisa pae teh dicabut kageun atuh rela jasa rek dikumahakeun teu aya kabeber pae na Gusti hirup na Gusti kuari dititah pae ku Gusti atuh na Gusti bunga jasa malah mah abdi mah bunga sia bunga atuh jak ku pae mah kapan kapangi jeung Allah itu pae mah teu kapangi jeung Allah rindu jasa jeung Allah eta kan ngeunaheun bos gitu mah coba nu berat ka dunia ieu abdi malakal maut teh naon nyebut nyawa nu bener ya atuh sok ralagaan nih pan pae ke urusan pae can anggeus anak can aranggeus pagawean can anggeus engke batas pilpres atuh waduh emang saya milih salah atau pengen milih salah atau milih aku mau nomor duit bengke geus pilpres mah negara geus aya presidenan ban kuari mah ieu ngagantung ya mah aya cek balakal maut naon urusan aja jeung pilpres pae sia tah serahkeun ka Allah geura inna sholati sanyana salat abdi wa nusuki ibadah haji abdi umroh haji wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin nu sasan wa Allah ka Allah ikhlas bertauhid berarti la syarikalah kulillah-lillahna ka Allah teh ditambahan deui la syarikalah teu aya anu ngabarengan ka Gusti Allah hiji lillahi rabbil alamin la syarikalah eueuh anu ngarejengan ka Gusti Allah wa bidzalika umirtu ku ayana
diparentah dikallahkeun salat ka Allah, nusuk ka Allah, hirup ka Allah, paeh ka Allah. Umirtu diparentah kaula ditauhidkeun hiji ka Gusti Allah sarua jeung wa umirtu bidzalik abdi dititah ku Gusti teh ka Gusti hungkul salat abdi, haji abdi, hirup abdi, paeh abdi. Wa ana awwalul muslimin cek Kangjeng Nabi kaula teh pangheulana anu nurut kabeh min hazil ummah tiba heula ti zaman Kangjeng Nabi Adam pangheulana nurut adalah kaula ja Kangjeng Nabi panu pangheulana diciptakeun ku Gusti Allah cak Kangjeng Nabi kaula diciptakeun ku Gusti Allah min nurillah tina cahaya Allah ku ayeuna sakitu sanajan pangpandeurina diayakeunana horenganan diciptakeunana mati heula nu mantak dina Al-Qur'an wa ana awwalul muslimin pangheulana Kangjeng Nabi teh jentulna hungkul Kangjeng Nabi Adam ti heula padahal pangheulana mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantak cek Kangjeng Nabi kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si kaula pangheulana para nabi nu diciptakeun para nabi mah mimitina Kangjeng Nabi Adam somohon abdi pangheulana kuntu awwalal anbiya'i abdi ti heula fil khalqi diciptakeun ku Gusti Allah wa akhirahum fil ba'si pang panderina dikaluarkeunana diutusna mendak Kangjeng Nabi ngomong nahnul akhirunal awwalun yaumal qiyamah wa nahnu awwalum may yadkhulul jannah kaula nu pang akhirna diayakeun ka dunya nu pangheulana diproses ku Gusti Allah yaumal qiyamah nu pangheulana asup ka surga adalah kaula berikut umat kaula ialah wa ana awwalul nu mantak angel kunaon itu aya kabeng berat nu mantak kabeng berat kunaon cinta dunia teh berat kenapa cinta ka mobil, cinta ka motor, cinta ka sawah, cinta ka pamajikan, cinta ka kabogo, cinta dan sekitarna perusahaan eta paehna hese sebab eta lalu ngabang baluhan ka urang jeung nyeri si eta teh nyeri nu mantak maningan paehkeun heula memeh urang paeh mutu ku belanta mutu cak Kangjeng Nabi paehan maneh memeh maneh paehnyaan paehan naonna nafsu na paehan sok geura ge ulah cinta dunia zuhud ngaranna mobil aya mah aya bae seakan-akan ngan datang ka leungeun dong ulah didatangkeun ka hate ketika urang butuh pake ketika keluarga butuh pake ketika tatangga jeung babaturan butuh pake sapira dunia etalah ngan datang ka leungeun ulah datang ka hate sawah misalnya urang boga datangkeun ka leungeun be urus emang pamereti Allah ngan ulah datangkeun ka hate komo teu boga sawah teu boga toko teu boga teu cinta kana dunia ketika datang malakal maut deuk naon pake kabeng berat tuh deuk naon pake kabeng berat cek malaikat ieu mah deuk dicabut bae jitu mah enggak berat teu ku toko di mana gablek teu oh nya mobil di mana teu gablek ieu mah eta nu dihareup usaha tah batur tah cicing di dieu bae tah mah pan sok dipake nyana ngajak aya henteu teu oh jeus motor di mana horeng teu boga itu nu nyalande Allah saya hayang mah cokot malaikat takos kitu ieu eta motor kempes cek malaikat jangan lawan tuh aing aduh berat tuh pamajikan los aya daek mah majikan hideung ieu tas belanja saja naon mantap bukan pemajikan mah kanu gelis-gelis besi berat ge paehna itu berat aduh neng cek malaikat berat ke pemajikan coba anu hideung mah nya pendek hideung pamajikan berat henteu pas kitu iya di pasar di Ambalaya aduh cek malaikat ieu hampang jasa geus gegeran nu pake kaberat tokon teu boga sawah teu gablek mobil teu boga pamajikan ge hideung kos kitu geus gegerakeun cek aman
bejakeun Muhammad ku anjeun ka kafir-kafir Quraisy khususna umum maka seluruh kafir di dunia inani sanyana kaula mahadani Rabbi nuduhkeun ka kaula Rabbi pangeran kaula nungtun ka kaula pangeran kaula ngabejaan pangeran kaula ka kaula kula mah dibejaan ku pangeran ila siratim mustaqim kana jalan anu lurus dianan kiamat yakni jalan anu lurus nu mana millata Ibrahim hanifa tegese agama anu dicekal ku Kangjeng Nabi Ibrahim nu lurus anu mangeranana hiji kanu khalaqas samawati wal Allah lempeng geus tah lamun Yahudi mangeranana lain ka Allah nabi na ka Uzair bejakeun Muhammad besi Nasrani mangeranana lain ka Allah endahan ka Isa ka Maryam Tritunggal bejakeun Muhammad agama nu bener mah ieu agama nu kaula dituntun ku Allah agama Islam nu mangeranana ka Allah nu baheula pernah dikembang biakeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis urang lamun ka Palestina ka Aqsa turun ka handap eta aya makom Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam urang lamun di jalan kapanggih jeung makom Kangjeng Nabi Musa alaihissalam tuh Hebron. Jadi urang mun ka Aqsa teh belah di Kangjeng Nabi Ibrahim di dieu adalah Bethlehem kelahiran Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Jadi Baitullah min Bethlehem tak eta teh pangeran baheula lahir di dinya. Dilahirkeun ku ibu pangeran. Jadinya tak kelahiran Tuhan. Otak datang ka dinya otak pinter tinggal pinter. Pinter tinggal pinter kabalinger batu kos kitu bae aneh asa pangeran dilahirkeun di dinya aju memeh lahir eta pangeran saha loba meureun pangeran memeh Kangjeng Nabi Isa saha ieu kabalinger mah kos kitu bah bejakeun Muhammad bahwa agama nu lurus mah ieu agama nu kaula dituntun ku Gusti Allah dituduhkeun dia ne agama perah baheula ku Kangjeng Nabi Ibrahim dikembangkeun pertama nah hartina Kangjeng Nabi Ibrahim kan mulai dakwah anu baheula mah biasa dakwah teh sakaliwak can loba kan jelema Kangjeng Nabi Adam kakaraka anak-anakna doang geus mulai Qabil geus mulai diganggu ku setan jelema kakaraka sabaraha ka itung ku jari geus mulai setan mah pangkat ka Qabil terus Kangjeng Nabi Idris saeutik keneh jelema tah mulai jelema rada loba di zaman Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis wa ma kana minal musyrikin jeung teu aya Kangjeng Nabi Ibrahim minal musyrikin kagolongkeun anu musyrik lain aya ge azar bapa hiji kadua kul bejakeun ku anjeun Muhammad inna sholati sanyana salat kaula wa nusuki jeung ibadah-ibadah kaula haji umrah dan lain sebagainya wa mahyaya jeung hirup kaula wa mamati jeung maut kaula lillahi rabbil alamin eta terfokus ka Gusti Allah lantaran nu Allah rabbil alamin. Jadi maksudna salat teh ulah kasih sika gigir ka Allah nu nitahna Allah nu rek kaganjarna Allah kunaon hayang kalem kata tangga tuh kan bloon teh jelema nunita salat Allah nurek ganjarna Allah nurek malesna Allah kunaon haju urang hayang kalem ka atasan ku atasan ku bawahan ku tatangga dan lain sebagainya cak Allah aing nunita aing nur kaganjar hayang kalemna lain ka aing ka ditu blok untuk budak hendak dilempengkeun inna sholati sanyana salat kaula lillah fokuskeun Allah keur ngaji mah oh iya geus ka Allah geus lah mantep lah ka Allah geus lah ka Allah mulai geus ka Allah Allah praktek bae di imah Allahu akbar aing nu mantap gegeuraannya salat abeh kadeuleuan
ku tatangga aing pan aing mah ustad belon tah ustad tah jadi yang kadeuleuna lain ku Allah ku tatangga abeh dipajar bu tama ustad hebat biasa salatna di heula bae nya nama beuh pohara lah ceuk aing abeh ulah kos kitu mah atuh aing moal salat belon teh cepata moal ka masjid lah aing mah lah sebab aing boga pikiran kos kitu pertama teu bagus nu kadua ge teu bagus kumaha atuh geus bae salat mah konsisten nganu di deuleuna Allah inna sholati sa'nyana salat kaula lillah wa mahyaya wa nusuki jeung ibadah kaula khususnya ibadah haji ibadah umroh jeung ibadah nu lainna ge ieu lillah ka Allah keun hiji tauhidkeun ka Allah ikhlaskeun ka Gusti Allah oh aing mah ieu hirup kunaon babaturan geus umroh kabeh tinggal aing encan isin rasana aing mah umrohna moal beres neraka tam umroh tinggalin aing ku babaturan kabeh geus alal umroh geus sararaji tinggal aing doang aing aing mah dipaksakeun ka jeung kumaha aing mah ku isin we ku babaturan geus umroh kabeh aing encan nu nitah umroh babaturan apa Allah sih atuh Allah nama pana tuh sia ka babaturan atuh ngan eta kan babaturan ngaranna ge lain nu nitah umroh sah atuh Allah aja yang kawin aku sah ya bagi dua siapa kuat eta teu beres tah kos kitu teh ulah tah hiji be Allah nu di deuleuh inna sholati wa nusuki Allah wa mahyaya hirup abdi teh lillah milik Allah deg di ka Allah ngomong mah bisa ya hirup abdi paeh abdi deg di ka Allah keun kajen kumaha sebab nu Allah pokoknya abdi mah rela paeh hirup di jalan Allah oh kok mau tukang pidato di luhur panggung mantap jasa eta bos inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah balik tadi amplopan lillah lillah sia kawana eta yes eta lillah anu ngahirupan urang saha Allah nu ngamaehan urang saha Allah aya eueuh salian Allah nu bisa ngahirupan urang eueuh aya eueuh salian Allah nu bisa maehan urang eueuh bae hirup langsa nang Allah rela lamun ku Allah dititah perang rela mun ku Allah dihirupan waktu perang rela mun ku Allah dipaehan waktu perang rela lantaran hirupna na Allah paehna nu Allah perang titah ku Allah di panggung apa hara warai panggung mulai geus kita perang sialah aing ngatur nyahoan eleh aing lompat aduh boro-boro kita perang ngariung 20-an ngariung ya liwat ka kuburan kiaina borangan dak sia di sisi aing di tengah kiai parah teh kiai borangan kiai alas ulah nu lompatnya geus ulah nu lompat sia le tenang ulah sieun jadiana mah geus pahieun bareng hirup ulah geus teh lihat ka kuburan babacaan we teh kiai gusak bural kiai nu metela cak satria panjana nu pidato cenah sakira ulah lompat cara lompat teu lah betatangkan itu panjana sorangan goblok sia lain tuturkeun aing sia jadi santri serba salah emang ini borangan mah kos gitu pernah terjadi kiai borangan zarah teh Pak zarah di masjid ngampar can salat isya jam 12 hiji kiai kan salat tengah masjid ngeunaheun kan loba santri loba jamaah aman sakana aing sholli fardhu isya Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin lantaran santri ngadenge kiai salat mundur hiji-hiji kan isin kan santri kalaluar kan menang sarakaat tinggal setengah deui kiai sial
aing nu mantak ditegak geus sia kunaon kala luar Kiai bingung Kiai mudah-mudahan we datang ka Anggeus mah ulah kabehan ka luar caknya mah menang 2 rakaat tinggal saparapat deui kala luar ka BJ atuh aing ditinggalkeun ieu caknya deui ka 3 rakaat santri kala luar kabeh can Anggeus salat euy cakela urang kala luar teu Anggeus datang ka tahiyat blodak Kiai eta borangan gos gitu boro-boro mimpin perang mimpin jarah ge salat borangan tah ieu urang mah ieu nyaho ieu kuari hirup nang Allah aya nu bisa ngahirupan salian Allah eueuh paeh wa Allah aya nu bisa maehan salian Allah eueuh jadi berarti hirup jeung paeh dosa nu Allah rela teh mun kuari perang paeh nang Allah hirup paeh nang Allah perang tita ku Allah siap dari panggung prakteknya coba Kiai ini Kiai sama perang siap tante Kiai lah maksudnya kayak mana yayasan kan can Anggeus sih kakarak salantai kedua lantai deh mana apaan sapan kreditan can bareres ya mun bisa mau ulah perang lah mun bisa ulah orang aman-aman bae lain agama orang kan geus diacak-acak ye ku Yahudi ku Nasrani lamun teu perang kan teu luhur kumaha lamun diperangkeun lah geus urang jah ibadah tentrem keneh ngaji talalentrem keneh adapun tama masing-masing bae ka ditu naon henteu urang robah bae coba ieu karakter bangsa kembalikan ke aslina lantaran aslina mah bangsa Indonesia teh kan mulus sangat islami lantaran kuari teh geus dijajah ku Amerika jadi kuari ke Amerika mantak naon urang kembalikan deui carana kumaha ya urang perangkeun di pae hirup nang Allah ieu wakai wakal lana ampun ya tuh satungtung bisa ngaji kene bisa sholat kene tentrem ngariung atuh geus naon deui masing-masing bae sih engke ka dituna anak incu urang ieu kumaha ulah kamikiran anak incu urang bae lanan emang teu rela ieu kieu lamun kitu urang perang ieu demi keagungan agama Allah ulah ngomong-ngomong kos kitu lanan sia mah nyeri ka hati aing ngomong kos kitu seukeut sia mah ngomong geus bae lah tuh masing-masing bae sih teu akur tah teu nyambung tah jeung kiai eta mah teu nyambung urang ka kiai hiji deui kiai kumaha kira-kira urang lamun perang bae emang kunaon ieu karakter bangsa geus siap ulah ka karak beurang penting lamun perang bejaan Mang Haji geus teu kuat jasa aing mah yang perang jasa emang kunaon itu hutang budek kiai aja belon ieu kiai sugan teh kiai bener gitu tadi kayak hutang malulu aing lah mending perang paeh guys lah embung pusing burungnya nama ya bahkan kercarita ja perang mah teu bisa dihayu-hayu teu bisa diembung-embung jadi Irak ya atuh meureunanan hate hayangeun perang teh teu embungeun kumaha perakna bae di Syria ge teh hayangeun teu embungeun di Mesir teh hayangeun teu embungeun tapi kan situasi meureunanan nah anu ngadukung karena perang teh lantaran aya kepentingan politik lah ekonomi lah budaya lah agama lah terjadilah ketidaksinkronan tersebut ya perang jadi urang ge atuh teu nyaho Allahu alam kumaha kahareupna atuh kuari sanajan diembung-embung ge aya wae perang mah perang bae dihayang-hayang diulah pan henteu bae tamaja Allah nu ngatur ieu mah urang keur carita doang kabeh ge Allah nu ngatur awak urang ge ieu teh kos urang nu ngatur Allah nu ngatur sing hade berangkat ti imah ka dieu kemudian urang diuk di dieu asanang urang mun masih kene asanang urang eta tauhidna can gede kos kitu encan hebat atuh oh Allah nu ngatur aing udang subuh tas subuh mandi tas mandi ngawuduk kajen aing mah teu puasa ge pokona yang penting ngaji bae jagedean ngaji ganjaran jeung puasa mah emang dalil nu tembung puasa mah kos kitu nya ge boga dalil sarua nya ge daripada cek nya teu puasa jeung teu ngaji atuh mendingan urang cek nya tuh bela diri nya ge sarua ayo geus kumaha sia bae atuh tah eta teh lain nang urang nang Allah teteh kanyahoan menang Allah nu diperjuangkeun ku urang kandas ketika urang gering
urang muriang urang berusaha ke dokter urang tak berusaha ke dokter ngaranna ikhtiar terus ke dokter makin hari makin tambah makin hari makin kritis makin hari diperjuangkan supaya ia sehat pulih kembali kahayang Allah lain perjuangkan kusya tandas ya kalau paeh kajen gugu mah ge oh berarti ikhtiar teh aya di kalangan urang anu dhaif di kalangan urang nu bersyariat nah enggak masalah ngan mun urang kos kitu bae teh daek ngageser malah yang ngeunah ibadah nu bantak peting salat peting tahajud peting maca Quran maca salat ngeunah kageser perasaannya lain perasaan sorangan anu salat teh lain asa dibabawa kusaha ku kuntilanak siapa memang kadinya bae atuh ku Allah asa digerakkeun ku Allah geus senang Allah ngeunaheun Allahu akbar Allahu akbar ngeunaheun lamun urang nu boga perasaan urang nu salat capek geureun salih sunat tahajud di rakaatain Allah sejak kaula salat tahajud 2 rakaat musafir al-bawana bar Sami Allah menang 2 rakaat ge capek capek lah sebab dah asa urang mah sakumaha urang sih tanaga urang sakumaha kakuatan urang sakumaha capek urang lamun ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir Imam Abu Hasan Asyadzili Imam Izzuddin salat teh 100 rakaat saeutik bisa kos kitu urang mah 2 rakaat bae ku capek-capek teh atuh perasaan lain nyana mah geus asa ku Allah bae jana mah ngan saukur pas lang layangan dipaenkeun tah kudu mentang naset ka dieu set ka ditu tunggu sia kenyang ka luhur kasisikeun oh pegat lalayangan pegat ai lalayangan pegat urang mah pegat mah paenkeun ku Allah tajud asa ku Allah Allahu akbar deui Allahu akbar deui Allahu akbar deui Allahu akbar geus cuma 4 diuk reup hees udang jam 7 subuh ka mana subuh leugit subuh tahajud bangunan 20 rakaat subuh ya Allah keur carita Allah abe mantep di jero hati inna sholati sanyana salat kaula lillah lantaran nunita salat nurek ngaganjar kana salat Allah kalokeun wa nusuki ibadah hajina umrohna ka Allah keun lillahi rabbil alamin nunita haji jeung umroh Allah nu ngalaksanakeun mere tanagana ge Allah mere biayana ge meunang Allah dikalohkeun wa mahyaya hirup urang nu bisa nyieun hirup iwalti Allah maka hirup urang teh dikalohkeun janu Allah relakeun hirup teh kalohkeun nu mentek lamun urang geus dikalohkeun hirup datanglah bulan Ramadan eta bulan Rajab sunah puasa misal puasa urang lapar ja lapar ge dititah ku Allah jahil lain dititah ku Allah mah aing mah henteu teu puasa lantaran dititah ku Allah kajeun lapar ge tah urang teh kuari hirup aing ieu nu Allah kuari dititah ku Allah laparna ge nang Allah aing ridho dibere beuteung lapar sebab dititah ku Allah ketika datang ke jam 10 asal kuat cek ini lah cek kiai ge sakuat mah sakuat cek kiai ge ngeunaheun sama kiai ngeunaheun sama guys jam 10 Allahumma laka sumtu amantu ana gitu lak daret ngarokok beres eta teh sarua jeung teu ridho dititah lapar ku Allah sarua gitu kan sok geura ge bayangkeun
sarwajeng lantaran nyana embung lapar watak beteng teh lapar sarwajeng abdi Gusti terido karena parentah kuasa Gusti lantaran karasa lapar abdi terido di laparan beteng abdi sebab beteng abdi kukurubukan dina kukurubukan beteng abdi terido sarwajeng nentang ka Gusti Allah tah sarwajeng gitu dah lamun dibayangkeun kurang ieu tah wa mahyaya hirup urang teh nu Allah ketika nu Allah pasrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah tah urang teh lamun ditaliti ku ahli thariqah mah bejauh jasa urang selalu demo ka Gusti Allah demo urang teh teu ridho panari dina berthariqah mah tasawuf kudu ridho bae ridho teh artina sesuai jeung perintah Allah nu wajib nu sunnah sesuaikan jeung perintah Allah urang ulah aya nentang ka Gusti Allah lapar setik ya Allah ya Rabbi abdi dititah puasa ku Gusti dilaparan ge ku Gusti abdi ridho parentah Gusti pas ka beteng abdi lapar ridho abdi Allah mau ningat oh nang aing pan sia dilaparan teh ku aing sia ridho kana parentah sunah aing luar biasa angkat derajatna naik sia ka luhur kek aing geragakeun deui ge mun hayang luhur teh teliti kurang setik teliti ibadah teh tadi teliti setik kurang loba teu ridho udang penting dua tunduh aduh saha nu teh tunduh atuh jam 2 mah jang KPG tunduh jam memena kan nonton TV heula kan tunduh atuh tuh Gusti abdi moal kuat salat tahajud tunduh abdi deh SD bae Gusti atuh teu kudu ngomong sia teh naon udang teh Gusti Allah ku aing diudangkeun geus teh aing deuk ngeuleuh karidoan sia datang ka mana tuh SD atuh geus sakitu kitu da bae geus moal ditaekeun ku aing pangkat sia ketika urang tunduh terus kacai wudu bandi wudu salat Allah tunduk Gusti abdi aya diparentah Gusti salat tahajud ku Gusti abdi dihudangkeun ge saha nu bisa ngahudangkeun jauh emang urang hudang lain ku Allah dihudangkeun ku Allah ulah bajar nang urang begitu urang hudang jeung kurang aing bisa hudang cak Allah bolon teu budak ku urang aing hudang sorangan di mana hudang sorangan ke paeh sorangan sia hudang sorangan nang Allah menang sah malaikat hafadzah kan aya malaikat hafadzah kiri kanan berang 2 peting 2 atau aya 10 di dieu hiji di mana di mata 2 gitu takan di ceuli 2 di irung di sungut kan di malaikat hafadzah mun eueuh malaikat eta emang kumaha kitu urang hees mun eueuh malaikat eta aya sireum asup ka ceuli urang hees mun eueuh malaikat eta asup ka irung jeh komo tukang beca mah nya di bale Pak atuh sewa teu meunang main gapleh eleh yang beca mana datang ke ibadah disarekan ke pemajikan itu blon tukang beca mah tuh salah ngabohong bebejana deuk narik didorong gede bohong tuh budak dorong ulah narik tah itu kang beca dironggangnya nah sarena teh dibale jana sarena dana pentangkal buah mangkaning keur kembangan loba sireum tapi kan biasa bae sireum datang ka dieu malaikat sireum datang ka dieu sireum datang ka dieu tu malaikat terus datang ka zohor dihudangkeun malaikat udang zohor zohornya neangan tempat putih cak malaikat ku aing dihudangkeun ke titah zohor bolon sia malaikat seserian we jeung serikeun tolol ku aing dihudangkeun nangahudangkeun malaikat eta udang toel ku malaikat udang zohor tuh kadengeun suara azan bener hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah aki-aki mazum hayya 'alal falah cek tukang beca teungeun teh budak azan dah SD urang malaikat apa tuh
Aduh, lamun malaikat apa dolenya segala macem darah-ratang barang sana kumaha. Ya teteh ngahudangkeun ka urang udang beuting, diudangkeun kan malaikat udang jasa udang bae, urang nah hayang udang mah udang bae. Malaikat kan ngahudangkeun. Ulah asa, aing udang sorangan. Cibana udang sorangan, modar sia. Ke, modar sorangan bisa. Nang Allah abdi hudang Gusti dihudangkeun ku Gusti abdi titah tahajud aya parentah Gusti Allahu Akbar abdi lelah gerido sebab hirup abdi teh lillahi rabbil alamin aya di parentah Gusti andai kata paeh keur tahajud abdi ridho daripada abdi paeh keur main remi mendingan keur aya di parentah Gusti ridokeun tunduh abdi ridho dibere tunduh ku Gusti lantaran ieu abdi keur aya di jero parentah Gusti tak kuari urang diuk di dieu ye haju panas abdi ridho Gusti panas ye lantaran keur aya di parentah Gusti ngan laparna teu ridho ye lantaran kikiritikan ye Gusti tah aya keneh bae panas nama ridho da di jalanan lapar nama teu ridho ridokeun paeh ge kajeun Gusti abdi mah keur ngaji ieu kajeun abdi mah paeh ge paeh beneran sia kaye lantar endek maksudna endek mokuskeun lillah ye inna sholati wa nusuki wa mah ya lillah hirup abdi teh nu Gusti dek dikagustikeun ketika Gusti nitah ka abdi salat hirup abdi teh nu Gusti salat diparentah ku Gusti abdi ridho hirup abdi dek dipake salat ka Gusti capek ridho abdi mah capek na kajen kumaha ge tah sebab nu Gusti paeh keur salat ridho abdi mah sebab nu Gusti iya dipake ka Gusti bangga perang abdi siap jasa masyaallah datang ka kos kitu tah lamun geus ridho ka Gusti jehehe wa mamati paeh abdi ridho siap mun paeh kuari ridho ditana mah ridho aju kuari mun paeh teu kumaha ngomongna nyaingnya ai teu ridho beusi dicarekan ku Allah ai ridho aing beusi dicabut beneran jadi sia can ridho atuh ih henteu nyebut can ridho mah ngan aing izin bae nyebut can ridho teh geus sibat atuh cepet bae sia ku bahas nya jawabna maksudnya siapa mun paeh kuari ridho keheulanya ye angel emang katanya siap geus sakieu bae ai paeh sia nusa nu Allah sia mun dipaehan kuari ridho engke heula ih teu jadi mah budak eta teh encan ridho ka Gusti Allah mun geus ridho mah hampang mantak paeh teh anu angel teu ridho nu mantak angel kunaon itu aya kabeng berat nu mantak kabeng berat kunaon cinta dunia teh berat kana paeh cinta ka mobil cinta ka motor cinta ka sawah cinta ka pamajikan cinta ka kabogo cinta dan sekitarna perusahaan eta paehna hese sebab eta lah nu ngabang-baluhan ka urang jeung nyeri si eta teh nyeri nu mantak maningan paehkeun heula meme urang paeh mutu koblanta mutu cak Kangjeng Nabi paehan maneh paehnyaan paehan naonna nafsu na paehan sok gerage ulah cinta dunia zuhud ngaranna mobil aya mah aya bae seakan-akan ngan datang ka leungeun dong ulah didatangkeun ka hate ketika urang butuh pake ketika keluarga butuh pake ketika tatangga jeung babaturan butuh pake sapira dunia eta lah ngan datang ka leungeun dong ulah datang ka hate sawah misalnya urang boga datangkeun ka leungeun be urus emang pamereti Allah ngan ulah datangkeun ka hate komo teu boga sawah teu boga toko teu boga teu cinta kana dunia ketika datang malakal maut deuk naon pake kabeng berat tuh deuk naon pake kabeng berat cek malaikat ieu mah deuk dicabut bae jitu mah enggak berat teu ku toko di mana gablek henteu oh nya mobil di mana henteu teu gablek ieu mah eta nu dihareup usaha tah batur tah mah cicing di dieu bae tah mah pancok dipake nyana ngajak henteu henteu oh jeus motor di mana horeng henteu boga itu nu nyalande Allah saya hayang mah cokot malaikat takos kitu ieu eta motor kempes cek malaikat jangan lawan tuh aing aduh berat tuh pamajikan los aing mah
Ikan hidung iya. Tas belanja saja naon, mantap bukan pemajikan mah kan gelis-gelis. Besi berat ge paehna. Itu berat, aduh, neng. Cek malaikat berat ke pemajikan. Coba inu hidung mah, nya pendek hidung. Pemajikan berat, entah. Pas gitu iya di pasar Jambalaya. Aduh, cek malaikat itu hampang jasa. Geus gegeran. Udah pakai kaberat, tokon teu boga, sawah teu gablek, mobil teu boga. Pemajikan ke hidung kos gitu. Gegerakeun. Cep. Aman. Coba cek malaikat ini kumpae ku ari teh. Aduh, malaikat teh toko mana? Aduh, toko kakarak anggeus cenah eta mangganing kamari tas ngecot. Digendut-gendut ku malaikat teh. Mobil geus aya hiji itu keur ieu deui hiji deui inden Fortuner. Aja dek diridokeun bantu ke heula malaikat tuh can neuleuh warnana eta kos kumaha meureun. Berat dek paeh teh. Ya Allah. Ye, nu mantak ayalah perjalanan thariqah ngaranna memeh paeh lantaran paeh pepegatan jeung dunya. Pegatkeun heula memeh paeh bahasa Kangjeng Nabi mutu qobla anta mutu. Paeh heula maneh memeh maneh paeh ke nafsuna heula. Abeh ketika urang maot geus eueuh kabeng berat paehan ti kuari keur hirup. Usahakeun urang ieu mah geus kolot nambah usaha deui. Kiai Oplo tambah kos itu mah. Ki Haji Oplo Kiai Onam. Setengah Oplo lah ya tuh kan. Iya urang teh akan geus kolot. Geus kolot mah geus mulai dipreteli. Geus mulai kuari dicoplok-coplokeun. Geus mulai ka ditu kaliang lahad deuleuhan teh. Supaya paeh teh aman, ulah aya kabeng berat di jero hate preteli. Urang dek perpisahan jeung dunia. Perpisahan terakhir nu bakal moal noel deui. Mobil moal ditoel deui. Sawah moal ditincak deui, imah moal dinikmati deui. Kumaha urang bakal didadahan ku kabehan, bakal selilana terus datang ka kiamat. Perpisahan total terakhir. Mun berat keneh cilak. Mantak kuari keur hirup dipreteli ku urang kacinta urang terhadap dunia. Iyalah thariqah. Mulai dunia mah dunia bae satungtung urang di dunia pasti bae urang hirup aya di dunia jeung makhluk. Pisahkeun hate urang teu pati resep. Ulah diresepan teuing lalaunan moal bisa sakaligus total moal bisa engke sinar ilahi nu nyorot ka jero hate. Lalaunan mantak kukula sok sering dibeja-bejakeun mun urang endek meuli baju kabeuli nu 1 juta turunkeun nu 500 bae. Ulah terlalu cinta maksudna. Kabeuli nu 1 juta ge moal nu 500 bae. Geus kabeuli nu 500.000 teh kabeuli aya nu 250 meuli nu 250 bae. Turun tah ka cinta urang teh ulah terlalu ka ditu. Neuleuna ka handap bae. Urang bisa meuli nu 250.000 tapi aya nu 100.000 bae perlu meuli boeh bae. Kongkoyangkeun ka dieu geus urang. Ka masjid make boeh bae Allah. Euy Pak kunaon aing geus asa paeh bae hirup ieu. Geus moal dijahit-jahit deui aing malah geus make boeh bae geus. Diajak dagang mal aing. Asa geus aya di bibir kuburan aing mah hirup ieu. Mal. Ngariung geus terus. Geus aing geus ieu boeh geus cekelan bae. Itu aya rangda ditu, aya rangda onam. Oh masalah si anak mah sabaraha eta. Masa kadanyakeun anakna keneh blon lah batu. Tah, ieu deuk carita wa mahyaya wa mamati. Maot teh nu Allah lain nu urang. Jabuktina aya jelema anu nginum racun endahan cager panyakitna. Jan paeh mah kos kitu. Encan waktuna mah. Tuh, lamun kamari keur carita kejadian di Jili kejadian naon kitu ngaranna gempa bumi. Kemudian aya jelema di jero 30-an. Kok aneh teu paeh sabulan di jero teu paeh. 30-an sabulan teu paeh di jero. Jadi kumaha eta? Asal lapar jol aya Syekh Nazim datang ka dinya, mimiti nama terus ngobrol ka belah dieuna, datang deui Syekh Nazim nu kamari maot teh.
selama 1 bulan di jero nyana teu aya hayang dahar, teu hayang nginum, teu hayang biasa bae seger. Ketika taneuhna dikerukan kalaluar sabulan di jero menang saha? Saya jaritakeun anak ketika tsunami Aceh. Ketika tsunami Aceh dah geus lupa yang mata manu biasa. Ieu mah jelema ahli Allah. Pan di jero teh endahan ngobrol jeung jelema neuleuan lauk di jero. Ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu anu, ieu anu, ieu anu. Teu karasa keur tsunami. Begitu rek beak cai kakarak jana. Oh, ieu tsunami nang saha? Ulalala orang hese teh kos kitu teh. Dibalikeun perasaan ku Gusti Allah can waktuna paeh mah teu bae, can waktuna paeh mah teu bae, sanajan teu perang, teu tsunami, teu gempa di luhur kasur make AC udangkeun ku pamajikanna modar bae nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah ulah sakokok teuing ka awak urang. Ulah dihokan teuing awak urang ketika aya perintah Allah laksanakeun. Ulah hook, udang penting asana aing mah gering isuk hook jasa berarti ka awak. Emang usaha si awak eta. Ayo, nu saha si awak? Nu Allah. Ayo hirup nu saha? Nu Allah. Pada tu teu rek laksanakeun perintah Allah. Ah, kesal. Tak kesel teh nafsu. Datang perintah perang, ulah hook awak. Nu Allah. Awak aing nu Allah, hirup aing nu Allah, paeh nu Allah. Aing deuk laksanakeun perintah Allah. Kitu bae suleh hese. Berangkat per minggu. Ka mana dia? Ngaji. Kita kuda, ku Allah. Kita ku saha ngaji? Ku Allah. Awak ku Allah. Dititah ku Allah. Aya geus satu. Kurang bensin teh duit teh aing. Ka Allah, cak pamajikanna. Sial teh pamajikan blon. Aya titah ku Allah mah ka Allah. Ka ditu los. Teu kudu usaha ka Allah bae los ka haji ka ditu. Geus beak teh anting beak dijualan ka Allahkeun. Pamajikan blon nyungkun eta pamajikan. Ketika datang perintah Allah ulah hook jadi hook bae ge bae bae Dokter Sony Tangerang ahli jantung Sony ahli jantung nyana tukangan nasehatan hati-hati jantung mah ini hati-hati tuh tukangan nasehatan ya tidak boleh kaget tidak salah makan dan lain sebagainya nyana tukangan nasehatan pas kerjaan resep akan Gusti resep Sony Allah nu mantak ari geus puas mah urang berbakti ka Gusti Allah lah hirup aing teh nu Allah diperintah salat ku Allah perintah ngaji ku Allah deuh dikaallahkeun kajeud leuleus si aing mah rela asal diperintah ku Allah hirup aing teh nu Allah kuari titah perang rela aing mah titah perang ja nu nitah perang Allah awak aing nu Allah ngagerakeun lagi ku Allah pae cenah di medan laga rela aing mah sebab dititah ku Allah aing engke bakal bebeja ka Allah Gusti abdi titah perang ku Gusti abdi perangna perang nang Gusti pae abdi di medan laga ku Gusti ayo deuk dikawanakeun banyak kana neraka ya tuh cek Allah tuh kumaha aing ulah kitu begitu abdi sakieu kurang kumaha deui Gusti teu protes urang di akhirat teu bisa di neraka kan teu bisa ieu atuh surga-surga mawing neraka-neraka mawing sok jalir kitu urang bisa protes ka Gusti bisa gitu Gusti jajak Gusti cenah ai rela ka Gusti bade dikasorgakeun emang si hayang ka surga disebut hayang sia teu izin nyebutna ngan atuh ka neraka mah nya terserah Gusti pantes nak ka mana abdi di tengah lah di tengah-tengah teuing Gusti ning le ka surgakeun bae sih sakira hiji atuh tuh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ketika datang malakal maut ih pae teh nu Gusti cek malakal maut ieu abdi teh dititah ku Gusti kita nyabut nyawa anjeun atuh lamun teh mah pae teh kudu dicabut los janu Allah ieu ku rela-relana malaikat bisa pae teh dicabut kageun atuh rela jasa rek dikumaha teu aya kabeber paeh nu Gusti hirup nu Gusti kuari dititah paeh ku Gusti atuh da Gusti bunga jasa malah abdi mah bunga sia bunga atuh
jaku paeh mah kapan jeung Allah itu paeh mah teu kapangih jeung Allah rindu jasa jeung Allah eta kan ngeunaheun bos kitu mah coba nu berat ka dunia ieu abdi malakal maut teh naon nyebut nyawa nu bener ya atuh sok lalagaan nih pan paeh ke urusan paeh can anggeus anak can aranggeus pagawean can anggeus engke batas pilpres atuh waduh emang saya milih salah atau pengen milih aku mau nomor duit bengke geus pilpres mah negara geus presidenan ban kuari mah ieu ngagantung ya mah aya cek balakal maut nah urusan aja yang pilpres pae serahkan ke Allah gerak inna sholati sa'nyana sholat abdi wa nusuki ibadah haji abdi umroh haji wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin nusasan wa Allah ka Allah ikhlas bertauhid berat la syarikalah kulillah-lilahna ka Allah teh ditambahan deui la syarikalah teu aya anu ngabarengan ka Gusti Allah hiji lillahi rabbil alamin la syarikalah eueuh anu ngarejengan ka Gusti Allah wa bidzalika umirtu ku ayana parentah di ka Allah keun salat ka Allah nusuk ka Allah hirup ka Allah paeh ka Allah umirtu diparentah kaula ditauhidkeun hiji ka Gusti Allah sarua jeung wa umirtu bidzalik abdi dititah ku Gusti teh ka Gusti hungkul salat abdi haji abdi hirup abdi paeh abdi wa ana awwalul muslimin cekang jeung nabi kaula teh pangheulana anu nurut kabeh min hadzil ummah tiba heula ti zaman Kangjeng Nabi Adam pangheulana nurut adalah kaula jak Kangjeng Nabi panu pangheulana diciptakeun ku Gusti Allah cak Kangjeng Nabi kaula diciptakeun ku Gusti Allah min nurillah tina cahaya Allah ku ayeuna sakitu sanajan pangpandeurina diayakeunana horenganan diciptakeunana mati heula nu mantak dina Al-Qur'anna wa ana awwalul muslimin pangheulana Kangjeng Nabi teh jentulna hungkul Kangjeng Nabi Adam ti heula padahal pangheulana mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantak Kangjeng Nabi kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si kaula pangheulana para nabi nu diciptakeun para nabi mah mimitina Kangjeng Nabi Adam sumohon abdi pangheulana kuntu awwalal anbiya'i abdi nu ti heula fil khalqi diciptakeun ku Gusti Allah wa akhirahum fil ba'si pang panderina dikaluarkeunana diutusna mendak Kangjeng Nabi ngomong nahnul akhirunal awwalun yaumal qiyamah wa nahnu awwalum may yadkhulul jannah kaula nu pang akhirna diayakeun ka dunya nu pang heulana diproses ku Gusti Allah yaumal qiyamah nu pang heulana asup ka surga adalah kaula berikut umat-umat kaula iyalah wa ana awwalul limi tina ayat ieu Kangjeng Nabi diparentah ku Gusti Allah tita dibaca di awal salat sababaraha hadis Bukhari aya Muslim aya jeung berbagai-bagai hadis mantak ku Kangjeng Nabi dibaca setelah takbiratul ihram usolli Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin
berbagai riwayat engke macam-macam aya anu ti Allahu akbar kabiro aya nu langsung ini wajah tu wajhiya. Jadi kita urusanana urusan para mujtahid nu ngaijtihad nyuplikna menang ti hadis mana ngan aslina Al-Qur'an nama ieu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Imam Ghazali Imam Syafi'i mah menang nyokot ti riwayat saja ieu nu dicokot Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi wa tawasila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa datang ka selesai. Tapi Imam Malik mah lain langsung ti inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki. Imam Hambali mah lain malah langsung ti dieuna bae Imam Hambali mah langsung ti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terserah dek make nu mamana ge. Nek make Imam Syafi'i aya riwayatna jelas, Maliki aya, Hanafi aya, Hambali ge aya nu tilok salat mah teu puguh riwayat. Riwayat mana tuh? Tuh. Nah iyalah masyaallah ayat ieu dibaca ku urang di salat nu mantak ketika urang maca ieu ye sok fokuskeun geura ka Gusti Allah. Begitu cek urang inni wajjahtu sa'nyana abdi menghadap abdi wajhiya ngaharepkeun awak abdi lillazi fataras samawati wal ard ka Allah nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan muslima lurus tur pasrah wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati sa'nyana salat abdi dan nunita salat ge Gusti wa nusuki ibadah haji abdi umroh abdi janunitah nage Gusti wa mahyaya hirup abdi janu ngahirupkeun nage Gusti wa mamati jeung maot abdi janu ngamaotkeun ge Gusti lillahi rabbil alamin. Ieu milik Allah nu Allah adek di ka Allah keun abdi rela Gusti kajen kukumaha ge deuk di ka Gusti keun janu Gusti la syarikalah teu aya anu ngarejengan ka Gusti mah wa bidzalika umirtu emang abdi diparentah teh kudu ka Gusti bae wa ana minal muslimin. Ai di dieu mah wa ana awalul muslimin. Jadi urang tah mulai tina takbiratul ihram haju doa iftitah ge geus papasrahan ka Gusti Allah. Ngeunaheun kan. Moal aya ke nyalimpang-nyalimpang moal. Moal aya nyalimpang-nyalimpang sholli Allahu akbar kabira motor di mana ditunjang dan teu budak aduh remna blong lah itu beres tuh budak apa ganti bae tuh motor sih cak Gusti Allah sih salat sih apa kerja di showroom salat sih kos kitu padahal di sia maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin isin da urang geus ikrar make sungut kunaon ate ngolemar isin gak isin mantak fokuskeun ti mimiti dirinya abeh mantep di moal kebel urang hirup lamun urang geus dibere ngeunaheun salat geus eta mah sorga we ngeunaheun jasa asal geus dibere mimiti dibere hayang bae pantah hayang bae ka salat teh hayang sarajan keur di jalan ge geus dohor tancan nya ieu hayang tah geus dohor tancan nya geus engke bae atuh aduh cak babatur teh tadi nanyakeun teu kararagok lah kalotor di baju lah ceuk engke bae ditiir hijikeun ditiir emang sate ditiir masyaallah mimiti hayang kangge sahayang dibere terbiasa kadituna tah lamun truk we dibere ngeunah geus mantep jasa ngan eta mah ngeunaheun mah tah rahasia Allah pamere Allah khusu ngaranna hese eta mah teu bisa diaya-ayakeun teu bisa dihusu-husu teu bisa eta pamere Allah bae kadang-kadang urang keur biasa-biasa net sunsuk deuh ngeunaheun amat teh salat aya kurang dirapi-rapi salat boke baju bagus sorban bagus segala nembok sajadahna ge bagus anyar kabeh sajadah anyar baju anyar samping anyar kabeh serba anyar bagus lah kopiah anyar kabeh Allahu akbar abeh ngeunaheun ban maksud urang salat bareng dedet
betul nu kos aing asa ngan aing doang sa masjid mah ieu nu kos kieu ya tolong teu khusus kos kitu eta hese aya nu biasa-biasa bae anu mantap ge amanat tah aya amanat ti guru urang lamun pernah salat ngeunaheun make baju nu mana samping nu mana eta sing ada tah aya rahasiaan tah baju eta tah berarti tah eta meulina rada bener tah urang kungsi rada ngeunaheun sanajan nu rupa najeng eta teu bagus tah eta teh rahasiakeun tah mata geus aya disimpen kajenting nu bagus bikeunan ka batur teu husu aing make ieu aing teu husu make ieu blon ieu baju ieu menang pamere camat nih teu beres ieu oh iya eta rahasiakeun baju eta engke jang salat penting beda ge kira engke aya karasa ilmu guru toriko mah kos kitu cirian baju setiap baju ka baju ieu mah keur carit padahal mah urusan hate tapi nempel teh jeung baju urang kungsi ngeunaheun make baju nu eta set geus dirahasiakeun ieu mah ulah dikamamanakeun geus berarti salat penting pake ngeunaheun tah eta lain deui ka hate itulah kieu dongengna maksudna ieu ceritana Amir Malhaj Ibni Ibrahim seorang gubernur bin Malik kapanggih jeung Ubaidullah bin Ziyad kapanggih pertemuan di medan laga kira-kira 5 pos minal Musil di daerah Musil Ubaidullah fi salasatin wa samanina alfan 83.000 Ibrahim ieu leuwih saeutik min isrin alfan 20.000 wow jadi rombongan Ubaidullah pembunuh Sayyidina Husain mah 83.000 tentara Ibrahim mah cuman 20.000 berarti bagi seberapa bagi 4 waduh akhirnya pertemulah perang dinya waktu harita kekuasaan aya di bawah Amir Malhaj bin Ibrahim Ibrahim ye kapangi di medan laga jadi peperangan model di Irak mah di Irak geus aneh negara-negara Irak, Syria, Mesir nyaritakeun peperangan teh emang tiba heula sebab negara tertua atau mah baheula Kanjeng Nabi Adam kan turun di India negara baheula teh India lain lalagaan kemudian Kanjeng Nabi Ibrahim kan Palestina berarti negara lain negara anyar teh Kanjeng Nabi Musa atau di jadi Hebron Madian Yordan atau kan lain negara anyar Kanjeng Nabi Su'aib atau pan di itu di Yordan jadi kan negara tapan kebal aya ge dirinya dipicu mah Su'aib eta atau lain deui eta mah eta mah anyar eta mah tah ieu negara heubeul kan berarti urang lamun nyarita ke negara teh urang mah can negara ieu di Amerika ge can eta Amerika mah negara anyar lamun urang nyaritakeun negara Timur Tengah Masya Allah Romawi kadinya eta lah carita negara teh Kanjeng Nabi Adam India berarti negara tertua di dunia mantap besi aya orang India sih ada ini penghuni negara tertua nih cek urang teh ya usapan ku orang waduh Damendra ada di sono orang India kurang jadi Hindu kuari atuh ya kemudian nabi-nabi kabeh di ditu eueuh kacaritakeun nabi lahir di pangodokan ya eueuh urang embung ongkoh deui engke ngodok bae nabi tah segala nabi di Bandung segala di Cengkareng kali deres aya bae deui nu nuturkeun heran aing mah geus kos gitulah tah nabi di ditu nabi negara tertentu nya mah nyaritakeun perang teh biasa di Irak mah nyaritakeun perang terus si Jalun teh kalah menang masalah nu penting mah aya dina parentah Allah eleh nang Allah menang nang Allah ka salah nu penting berjuang tah lamun geus boga tekad kitu mantep kakarek tadi Indonesia teh hayang tah baroga tekad kos kitu tah rang titah ku Allah eleh menang lain urusan karak mantep maju negara eta perang mah kan ngomong-ngomong perang
geus bae demokrasi bae aman sakieu atuh urusan gereja nyana urusan kuil nyana urusan masjid urang engke lamun dibom eta ku Jokowi masjid atuh teh mah urusan nyana urang mah nyieun deui atuh teu kurang henteu kumaha cenah kunyana diusir atuh urang nyieun deui ka mana ka Lampung atuh si lemah amat atuh iraha berjuang sih lah ulah ngomong-ngomong berjuang geulanan lah pokona penting mah urang mah asal ngariung geus beres sia mah otak ngariung doang bro tah eta di Indonesia mah kos gitu tah di Indonesia tapi lamun ngomong jeung nenek moyang urang kamari lain kitu goblok ieu merdeka teh eta hulu aing dijieun tumbal goblok sia ngangsar amat eta naon eta dasi teu isin nang aing ieu mau di Seredan aing ke Serang ka Tangerang di Tangerang ka Serang memperjuangkan kemerdekaan kok sia kuari leha-leha ka hayang mah atuh sia ka aing cium tangan teh naon oh hayang dicium tanganan lain kitu goblok sia teu paham meureun sia ieu nang hese capek merdeka usia ditincak-tincak hormati atuh tah karuhun urang nu baheula geus nebus kana kemerdekaan sia kuari lu calece bego sia mata kekerot jasa teh jelema nu kamari mah kekerot neuleuh kuari lurah kenongna sagede kieu nya mah hayang nampilingan bae goblok kenong bae sebede lamun teu bener gitu maksudna mun teu bener kaning atuh pan mangkaning mangkaning deui bae pantah nu ngilu kemerdekaan kamari neuleuh DPR gitu teh nya geus puyang negara lain di bener budak murtil sing jelegur pan baheula teh aduh di Seredan aju ngeli ka ditu dan berjuang aduh ngusir penjajah sugan teh bakal moal kieu urang mah paling riwayat perang teh eta tapi Irak Iran Syria Mesir India Pakistan eta ketika nyaritakeun perang dijujut punya ti baheula boga dokumenna nya nama ti baheula zaman Namrud zaman Firaun aya gawe di ditu atuh cek nu badaknya nama perang teu aneh kan nama perang lawan eleh menang lain urusan berjuang pokona mah paeh syahid eta geus tekad geus kitu ngeunaheun kana jantung mantep jasa lain cara nu kiai tadi nu borangan teh lain tuh anu ditinggalkeun ku santrina heuh can tahiyat ajangan aduh masya Allah kiai emang kiai hayang gitu perang sia mah nanya kain kalau nanya kain sia henteu tante sia henteu atuh aing hayu sia henteu atuh henteu sarua atuh banyak perang sorangan perang lain sorangan kabehan tah patato anung arima silih tubles cak tarau mau sihab silih lempar campari panah tece perang ranage tadarabu suf taktik campuh pedang ila an ikhtalat az-zulab sehingga peting terjadi tangga peting ca peperangan teh ai baheula mah pan medan perang jelas model Kangjeng Nabi Uhud medan perang Badar medan perang ngaranna Khaibar medan perang ngaranna kuari mah medanna teh perang teh medana di negara kuari mah perang teh geus menyalahi aturan kuduna mah kan perang mah aya medanna kuari mah disebutna perang kota jadi ieu mah negara bae geus mortil da bom kasaha bae sasaranana jadi lain kanu perang ka rakyat ka orok kabeh beunang kabeh kuari geus menyalahi aturan jadi nu teu perang ge bae kuari mah tah ieu salah aturan mah aya medana medan perang di mana teh kuari mah oh Amerika gara-gara nama nyana anu nyeun aturan nyana anu ngalaksanakeun beak di boman gunya imah tinggal perang si kos kitu kan nyana mah teu boga salah orok awewe aki-aki nu buta tah kan ieu mangarana geus menyalahi aturan HAM di mana terapkeunana apa boga hak asasi manusia nu kos kitu henteu itu dilayanan ku layanan terus dilayanan ku Irak ai baheula Irak Iran mah kan aya medana Irak Iran mah henteu di kota di medan perang kuari mah lain
di negara perang teh beres ieu beres ieu ngaranna lain perang jajah dijajah kunyana demi untuk menghasilkan minyak sumber minyak akan dikuasai Amerika akan muyah mayeh wah bahasa muyah mayeh mantap tak wow tapi Saddam Hussein kan lain jelema orok oh hayang minyak sia dibom sia kuai bom beledu bejana lah rakyatnya nggak usah khawatir minyak kita negara kita bom dulu yang penting untuk negara kita jangan sampai oleh kafir haram sejengkal pun haram menyerahkan kepada kafir dibom dah sudah selesai permasalahan tinggal Amerika baik eta kan harapannya nah sedangkan henteu gengsi terus perang terus geus eueuh harapan minyak tetap datang ke kuari emang bisa bisa dikuasai bisa perang terus kuari teh terjadi peperangan terus malah urang Irak embungin Amerika ulaheun Amerika ditarikan itu ulah omean ceknya omean ai kitu mah aya urang Amerika ngeunaheun jasa cek udah lama kita nggak nyate ini kita sate benci aja loba nu asup Islam perjuangan lain lalagaan emang kumaha gitu perang Irak nu arasup Islam ayeuna di Amerika lo ambalaya di Inggris loba di Perancis loba ngan kan henteu diberitakeun ka urang Masya Allah sampai dekian masjid kan di Amerika ieu teh wasilah perang Irak eta teh tadi carita-caritakeun sampaikeun ka loba anu asup Islam tokoh-tokoh jenderal lain lalagaan atuh lamun kamari paus asup Islam dek kumaha geger dunia apa aya beritana ka urang Jawa eta teh disaksian turun ti gerejana ge oleh ratusan ribu umat manusia dirobak turunnya na dipatikan biasa menyerahkan asup Islam masuklah nyana ke Turki diasupkeun Islam ku Syekh Nazim masalah ngan kabelah dieuna terus mega disiksa masalah cek butakeun matana masalah yang pentingnya nangis bersama dengan Allah cek lain lalagaan dunia geger ieu teh nu asup Islam teh bahkan saat ieu Charles ieu teh masih diragukeun asup Islam encan jelas karena menghadiri penguburan ieu loba jasa ieu carita di Perancis di Inggris di Amerika ngan teu diekspos bae ka dieu sebab ieu gara-gara Megawati ngajual tah ngajual sumber informasi dijual kunyana urang kewalahan kuari teu nya urang tuh hese urang informasi hese tah ieu carita peperangan baheula teu aneh kuari di Mesir perang teu aneh jasa zaman Syekh Izzuddin Abdus Salam mun urang maca kitab Syekh Izzuddin Abdus Salam Mesir lain lalagan Syekh waliun min auliyaillah raja dijual kunyana cek jana ge raja ya abid turunan abid ya menterina turunan abid maknya urang sebagai jelema merdeka dipimpin ku abid iya abid jual hampir dibunuh pan datang diadili begitu diadili langsung dielehkeun Syekh Izzuddin teh balik jana ka imah begitu balik rajana langsung nu endek maehan rajana nu maehan mau golok dua jeung patihna tinggali dina biografina Masya Allah datang mau pedang datang buka itu buka lawang aya naon cek Syekh Izzuddin ngabidkeun seorang raja kiai biadab bego tolol ieu teh pimpinan Mesir cekna moal diengkekeun deui kuari daripada di meja hijau diputus dikerek bandingan ku aing geus teu kuat jasa aing cek Syekh Izzuddin ke jubah dek dibuka heula buka belah mana pilih demi keagungan Allah kaulah ngabidkeun ka anjeun teh aya dokumenna lamun lain aya dokumen kula moal ngabidkeun demi hak abid merdeka rakyat nyaho bahwa anjeun teh abid setelah dibeberkeun ku kaulah anjeun teh turunan abid tetep masih abid keneh wajib bisa diperjualbeuikeun teu beunang jadi raja abid mah paham eta digetak kos kitu ku Syekh Izzuddin langsung pedangna turun ka handap blak turun dah sakumaha kanjeng Nabi berhadapan jeung Warokoh plekan ayo paeh kula mah ridho Allah aya sia beulah aing
didinya kakara ngagedeprak langsung mana aju lamun kula diabidkeun deuk dijual duit teu pake naon raja cokot betul mal kula anu bakal ngabagikeun ka pakin miskin ulah sieun-sieun engke mah dijual setelah dijual engke anu ngamerdekakeun tetep diangkat deui jadi raja nu penting sifat kabidanana wae heula dan eueuhkeun kakarak sadarnya na tuh ulama baheula mah ngajual raja teu kira-kira pareta hei kuari mah ulama kakarak dibere BHS bae hehe cau pisang Ki Ondo kemana itu cerita perang iya cerita perang di Timur Tengah teu aneh cerita perang di urang aneh urang boga dongeng perang kakarak sekali aya ge kelompok-kelompok kerajaan-kerajaan baheula Majapahit dan lain sebagainya peperangan teh eta nu motifna lain agama tapi di Timur Tengah tiba heula motifna agama Kangjeng Nabi berbagai nabi aya di ditu nyana teh boga sejarah uga negara Yordan bacaan sejarah Yordan urang Yordan teh palinter Mesir bacaan sejarah Mesir nyana waduh Irak bacaan urang bae ge perang 45 dibacaan ku urang kabeh waduh proklamasi proklamator Bung Karno dan Bung Hatta berkibarlah bendera Sangsaka merah putih wow cet 17 Agustus ku ari geus tidak dicet-cet acan 17 Agustus budak teh jaho libur cenah mah libur naon ieu nyaho weuy 17 Agustus naon emang sia teh dibejana ku guru henteu cenah ieu si guru teh sia nu salah kabehan cenah sejarah waduh Masya Allah nah iya ke cerita dane di itu mah kos kieu teh ieu silih 17 silih tempas datang ka kapetingan panazara Ibrahim ila rajulin barang peuting nu hiji lalaki masyaallah hebat amat ieu lalaki make bajuna bagus jasa baju perangna istimewa jasa udang-udangna sok kitu hebatna tina sutra anu semu hideung pantasna luar biasa aya deui anu semu hejona ieu mah hebat jasa tidinya ngaluarkeun leungeunna dikaluarkeun begitu dikaluarkeun ka deuleu kumanehanana ka ambeul aya bau minyak misik seuit anu luar biasa meleber dina leungeunna aya pedang anu disipu ku emas weh ieu mah lain jelema sambarangan berarti ieu mah hebat ieu ya Cek Ibrahim sia ku aing diuntit aing mah lain endek maehan sia aing mah hayang pedang da tina emas dijual mantep ya langsung kumaina wa inna ma huwa liyakhudha biyadahu tilka saifa maksudna deuk nyokot pedang mah ieu mah mail palos jeung kudana allazi tahtau deuk dicokot pedangna jeung kudana dideuketan begitu dideuketan langsung diberi pae ayah cokot punyana pedangna mantep biasa kudana begitu ndek ditumpakan mabu jadi henteu terkuasai pedang mah akhirnya langsung manusia layab suruh batuhum badan nusidat itu mah teu kadeulean sebagian lantaran poek baliklah akhirnya ahli Irak ka askarna ka tentarana karumpullah di dinya sanggeus kumpul wa khair la tatau illa alal qatla kuda henteu bisa nincakan kecuali ka mait buat jasa subuh dari yuk dirinya kaleungitan pasbana supakidu min ahli Irak salasah wa sab'ina rajulan nu paeh ahli Irak harita 73 kutila min ahli Syam sab'una alfan ti ahli Syam rombongan Ubaidullah 70.000 bah teu peperangan pohara jasa barang isuk-isuk kapangi kuda Ubaidullah ieu mah kuda Ubaidullah tewak bikin ka Amir Ibrahim teh cek Ibrahim teh atuh ai kitu mah annalladzi kana qatalahu fi zalamah huwa Ubaidullah anu kabunuh kukulatnya orang Ubaidullah pembunuh gitu sih Husain atuh kitu mah fakabbarul amir alhamdulillah Allahu akbar cek Ibrahim langsung kharra sajidan sujud jana bersyukur ka Gusti Allah bari ngomong alhamdulillahilladzi ajraqat lahu ala yadi alhamdulillah muji syukur ka Gusti Allah anu geus ngalaksanakeun pembunuhan nu ngabunuh ka Sayyidina Husain di leungeun kaula summa Isa ilal Mukhtar diutus ka Mukhtar sebagai gubernurna wa maros sabuna al perosin
dia 70.000 dihijikeun ka dinya geus. Zakarahul Hafidz Abul Khitab bin Dahya rahimahullah. Jadi nyaritakeun tentang pembunuh Sayyidina Husain dibunuh ku Ibrahim dengan aya peperangan henteu kanyawan sugan teh mah lain eta orang eta jadi kabeneran deuk nyokot pedang ternyata dibunuh jeung jelema-jelemaan. Eta 1 2 riwayat. Tinggal selanjutnya deui qala Imam Al-Qurtubi wallahu